Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, subscriber dongeng Sunda Mang Cecep Gorobacep anu satia tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng teu sangka lamunan laksana bagian katujuh. Ieu yasana Bapak Tholib. Satu acan dipedar ieu dongengna sakumaha biasa ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka anu tos satia satuhu manco ngomen oge ngalaik kana ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gorobacep. Mudah-mudahan eta kasayan dibales ku Gusti Anu Maha Suci. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Parantos kitu mah teras bae baralik deui ka kamar payun Budiman ukay-ukay ngomekeun deui meja tulis. Sanajan rada heseun, bakatku dihantam jeung dikeureueuh teu burung bener deui sagala rasiahna kapanggih, muka jeung nutupkeunana Budiman gampangeun pisan. Tiasa dibenerkeun deui Kang, sur Neng mari ka Budiman. Leres deui Neng, manawi teh moal tiasa dilereskeun. Mangga atuh Kang gara kulem. Parantos meh setengah opat ieu teh. Abdi oge teh acan mondok pisan. Ning mari bari kaluar ti kamar payun. Mangga Ning, jawab Budiman. Bari nutupkeun panto kamar terus manehna ngagelehe kana tempat sarena. Bakatku tunduheun, reup bae manehna sare tibra pisan. Ning mari oge teh beda jeung Budiman. Sadongkap ka kamarna teras bae kulem. Ibu Neng mari tabu setengah 5 parantos gugah anjeunna parantos netepan sakumaha biasa sok teras ka pawon ngagentraan bimina. Nah, Mina, geus beurang pangmelikeun sayuran megat wae di jalan. Da sok loba geuning nu rek ka pasar ari subuh keneh mah. Saurna ka Biminah. Bibinah bangun hararese pisan rek hudangna teh sakitu sababaraha kali diketrok panto kamarna acan bae nyaring. Geus lila kakara kadenge nguliat. Siang ieu teh ceuk Biminah. Berang Minah, pukul 5 leuwih sur Ibu Neng mari bari nyurungkeun kamarna. Nah, kamalinaan teuing sare teh. Nu mawi teu patos mondok agan wengi dieu mah. Kunaon Minah teh gering kitu? Ieu rada rieut abdi teh agan sareng keung hujan wae wengi teh. Pangmegatkeun heula sayurna, beurang teuing mah sok eueuh geuning nu ngaliwat, geuning kudu ka pasar. Mangga sayur naon gan nu kedah digaleuh teh? Kacang panjang terong gede, daun tangkil nya. Nya naon bae nah? Ngarasa hayang lodeh geus lila tara nyieun sur Ibu Neng mari bari masihkeun artos ka Biminah. Biminah kacai si beungeut heula geus kitu mah terus bae ka jalan rek megat tukang sayur. Ari Ibu Neng mari lebet deui ka bumi miresan meja tilas wengi ngaleueut sareng putrana. Neng mari sareng Budiman tabuh dalapan nembe kacai gugahna meh barang pisan. Ku ibuna teu diganggu da uningaeun dinten Minggu Budiman moal ngadamal. Neng mari oge moal angkat ka sakola. Kocapkeun pamirsa di hiji gedong nu pernah nakalereun kota Bandung di hiji gang nu nembus ka jalan Lembang katembong nati isieun pisan caneom hieum ku tangkal camara jeung tangkal pacar nu ngarunggunung saliwatan mah teu beda jeung gedong kosong bae eueuh anu nyicinganana.
Tapi di tengah bumi nama aya opat jelema keur ngarobrol bangun anu aruplak nakar nyaritana sanajan harita sawur jeung sora hujan kadenge sakecap-kecapna nyaritana jiga nu penting pisan. Nu saurang nyaritana jiga anu kacida ambakna kaciri dina kekecapanana jeung pepeta ngagebrag meja sagala. Nah, teu kaharti ku dewek mah. Pila kadar budak satepak nepi ka teu bisa disingkirkeun. Pila aku ari nunggu si laing bisa. Cek hiji jalma nu rupana hideung pakulitanana dedeganana jangkung kumisna ngagunduk di tengah-tengah niru-niru pelawak film Charlie Chaplin. Sumuhun kan upami dipercantan mah 3 kali ku abdi parantos dicobian cek nu saurang. Soal meja digebrag ku anu kumisan. Cep kabeh jarempe eueuh nu nyarita deui. Ngajedog si laing. Dewek nyarita teh acan anggeus. Si laing dayat. Kumaha coba nyarita? Naon sababna pang acan keneh bae laksana? Pagawean sakitu bae eueuh ka becus. Sumohon 2 kali ku abdi dijalankeunana magan eta teh. Bodoh si laing. Dewek linanya sabaraha kali si laing ngajalankeunana. Tapi naon sababna pangna si laing acan kana bisa ngabuktikeun paminta dewek. Sumohon nu mawi harita teh aya nu ngabelaan ka manehna teh. Hah? Aya nu ngabela sabaraha urang? Mung sorangan sun tapi teu kanyahoan ti tadina. Bener ajo. Henteu salah caritana si daya teh. Cuk nu kumisan nanyakan nu saurang deui. Sumuhun harita oge manehna teh kantun cek ku gobang abdi bohongna disabat upami teu aya baturna mah. Sanggup keneh kira-kira si laing piraku ari waktu newak bapana bisa newak anakna teu becus sonaman teu kaharti ku dewek mah. Kapungkur mah benten deui atuh tahun 50 hiji mah tiasa sote di gunung dipancing heula ti ditu 11 jelema ti urang 40 urang bari senjatana oge komplit. Cek aju nyaritana geus henteu kasima deui tapi kawas nu keheul pedah disebut-sebut henteu becus. Ngomong si laing aju bisa sote harita oge dibantuan ku dewek mun ngandelkeun si laing mah nepi ka ayeuna oge cadu kana bisa. Sumuhun sareng bapa eta oge tapi bapa upami teu aya abdi mah acan tang tos ayeuna tiasa nyarios panginten parantos teu aya janten para pelor Pak Kapten Banjar. Kawas anu seukeut kecapna daya teh teu beda jeung seuneu kabanjur cai pakumis ngadadak peruh ambekna teh nyaritana leuleuy henteu sesentak jeung papolotot teuing. Nya ayeuna mah wayahna bae daya takalan sabab lamun aya keneh manehna mah urang teu jongjon lain bae sayah nu bari susah teh tapi maraneh oge ulah-ulah bisa cari laka lantaran tangtu urang sadarea baris kanyahoan geus maehan bapana jeung akina. Malah aya deui nu kudu diala teh aki teh gigirna ti ninina adi ninina manehna nu ku urang acan kanyahoan di mana ayana. Sabab lamun aya keneh eta mah bisa dijieun saksi nu ngaberatkeun ka urang. Tah keur bekelna bisi geus teu baroga duit mah ceuk pakumis bari mikeun duit beungketan anu ribuan ka saurang sabeungkeutna. Tah ieu mah keur ninggalan anak pamajikan ngalah sari laing jongjon ceuk pakumis bari ngalungkeun deui duit ka dayat jeung ka aju sabeungkeut deui sewang. Jung geura balik heula ku si laing palikiran sangkan tere hasil. Sumuhun mangga atuh permios bae abdi mah bade wangsul heula. Heuh atuh kadenya ulah tepi ka teu hasil. Mangga jawab dayat nembalanana maneh bareng jeung aju. Dayat jeung aju kaluar teh eta gedong bari nyarakuan duit kacida barungaheunana. Duanana sareurik koneng bari silih reret. Tuh ayat kebenaran juga aya becanya. Oh bae ju kayak urang geruan. Cak beca nariknya. Mangga kemana gan? Kalun-alunya. Mangga. Teu tatawar heula dayat jeung aju kana beca teh celak bae naraek.
beca geus maju ninggalkeun eta gedong ngadius ngajugjug ka alun-alun mawa aju jeung dayat. Pak Kumis masih keneh diuk jeung nu saurang deui neruskeun ngobrolna. Ari maneh kumaha omong geus hasil acan? Abdi teh teu dipiwarang kalabat gan. Teu acan terang di kamar mana ayana. Mung kapaksa wae ngajalankeun akal sawios rugi artos. Akal kumaha kitu mo? Nu geus dijalankeun teh. Bieu tak maksudna hoyong diajar dagang, digawena di Pawijaya, parantos liren ku abdi dipasihan modal, digentos ku Buminah teh. Ieu oge abdi teh saban bulan ngaluarkeun balanya keur Minah. Kumaha geus aya laratanana teh wacan? Parantos aya oge ari laratanana mah Malumina atos rada paham. Aya ari mejana mah leres di Pawijaya, parantos kaselidi ku manehna teh. Mung tempatna teh acan kapendak di kamar anu mana. Nah beja teh saha atuh nu mata kacan bisa nyaho kana tempatna. Teh hiji jalmi nu kantos ngapur di bumi Pawijaya. Ade geus kitu, naon deui hasil sejenna mo? Abdi parantos tiasa ngadamel kunci palsu, kengeng neplak tina kunci salina. Ieu oge hasilna Nyi Minah. Jadi sewaktu-waktu bisa habus ka jero kamar meureun nya Minah teh nya mo. Nya upami bongoh mah tiasa tangtosna oge. Syukur atuh ade prak-prakanana neangan eta barang teh. Ade geus dibere nyaho ku maneh mah. Parantos eta oge gan, jawab omo teh. Nya piraku sugan ari geus nyahoan mah teu bisaeun asal bisa habus ka kamarna. Tangtos mung kedah-rada sabar bae rupina magan. Ngantos heula bongohna. Kan bae teu kudu rusuh-rusuh teuing, barina oge asal hasil. Ngan omo mah keun wae teu kudu digawe deui di ditu. Bisi Pawijaya curigaeun lantaran omo mindang teuing teu digawe. Moal margi parantos aya gentosna ku tukang kebon teh anu nyupiran mah. Bisaeun geuningan mah. Rupina bae diajar keneh da kapungkur nyarios ka abdi oge manehna kungsi jadi kenek. Oh, nya atuh teu kudu bebeja deui omo mah. Butuh ongkoh kuring ku omo teh. Tapi lain keur di kantor, di imah wae sagawe-gawenya. Di kantor matang tuh panggih ku Pawijaya lantaran mindang sok datang ka kantor. Sumuhun ngiringan bae abdi mah kumaha piwarangan juragan. Nya kitu wae nya, tah duit keur bekal. Isukan omo datang ke tempat kuring. Dari ditu mah teu dicicingan salilana ngan sakalian paranti kuring niis. Peka tuh rek balik lamo bisi arep-arepeun nu di imah. Sumuhun permios bae atuh gan, ieu da parantos wengi teuing. Nya peka tuh. Nu disebut omo geus permisi ti Pak Kumis manehna terus keluar ninggalkeun eta gedong sanajan hujan acan raat. Manehna maksakeun hujanan ngan hadena bae di hareup aya beca eureun kawas nu ngahaja megat omo nu arek balik. Nu tinggal ngan Pak Kumis bae sorangan manehna diuk deui dina kursi mencet bel heula nu beras ka tukang memeh diukna teh. Ti tukang aya nu datang hiji lalaki nyamperkeun bari dodongkoan ngahormat ka Pak Kumis. Aya pikeun saunaon juragan teh, ceuk eta lalaki nu kakara datang ti tukang. Eueuh nu datang tadi ti beurang ka dieu mang. Aya juragan istri anu sumping teh. Naon cenah? Nyarita ka mang teu? Itu wiatuangon rupina sareng caina dina termos. Ceuk si emang nyaritana popoyong kodana kara. Cikan bawa ka dieu mang, dahareun naon? Si emang ngaleos ka tukang balikna mawa jingjingan deusi rantang bungkusan jeung ngajingjing termos ditendeun dina meja makan. Itu dina meja makan agan, ceuk si emang. Bawa wae ka dieu mang. Ku si emang rantang jeung bungkusan teh dibawa. Disanggakeun kadudunganana bari nendeun piring jeung gelasna dina meja. Pak Kumis murak anu eusi dina rantang terus dahar leueut. Bangun anu nikmateun pisan si emang diuk nungguan dina kursi nyang hareupan meja makan kosong. Kakara nyamperkeun deui saenggeusna dicalukan. Tamang beakeun dan teu diacak ku kuring oge. Ari geus kuncian wae pantonanya kuring arek indit deui.
Cuk Pak Kumis bari nangtung tina kursi ngodok heula saku calanana nyokot duit dibikeun kasih emang. Tak kerjanya mang, engke hari waktu gajihan mah datang wae ke kantornya. Saha ngaran mang teh? Poho deui kuring teh. Abdul Juragan. Sing hati-hatinya mang, ngajaga ari ti penting teh. Ti borang masa gawe-gawe wae. Ari daek kuat kore di pakarangan. Sore isuk mah kuring moal ka dieu. Nandi mana aya nu perlu, tangtu kuring oge ngebejaan ka mang. Sumuhun mangga Juragan. Aya tuh mang. Pada pakarangan oge tutupkeun wae nya. Ngareueun nu abos. Pak Kumis kaluar ti gedongna dituturkeun ku Mang Abdul nu rek nutupkeun panto pakarangan heula. Sora motor BMW Pak Kumis ngaderenden digas ninggalkeun Mang Abdul nu nutupkeun pakarangan. Mang Abdul geus ka jero deui merasan urut dununganna dahar rantang jeung sasa kueh-kueh kumanehna dibawa ka tukang. Tah yang milik urang loba keneh sesana pe urang dalahar hakaneun ngeunah ieu mah urang mah sataun sakali oge tara manggih nu kieu. Ceuk Mang Abdul ka baturna nu tadi keneh ngadedempes aya di kamar tukang. Mangga mang nyawa ieu mah kadaharan menak. Ieu na wae abdi mah kuehna da sanguna mah parantos wareg ieu mah baturna. Kumaha Jang maksud ujang teh? Nyaeta kitu mang abdi teh sakawitna bade milari dulur tapi henteu kapendak kapaksa wae milari padamelan nya ari aya nu miwarang ari digawe mah enjing di piwarang abitanana mung pemondokan anu sesah teh nya kitu wae atuh ari satungtung acan meunang tempat mah di dieu heula jeung emang koong ongkoh emang teh peuting sok sorangan. Nuhun mang, mung moal naon kitu dunungan emang. Moal bejakeun wae dulur emang. Lamun teh mah nanyakeun ka Ujang. Sumuhun, teu kinten atuh abdi nuhunna. Mang tiasa nulung mah. Pek wae ngopi angguran, keun wae urusan eta mah. Jeung pada bangsa mah. Ceuk Mang Abdul bari ngasongkeun kue nitah di dahar ka baturna. Abdul jeung baturna ngaropi kue sesa dununganna malah Abdul mah dahar heula dan teu behak sangu jeung laukna dina rantang teh. Poho deui saha ngaran Ujang teh? Di mang jeung baturna. Beakeun wae kadinya, mang mah geus bosen ngadahar kue kitu teh. Asin ongkoh teu pati resep, teu cara kana kue amis. Kue mariki jo ieu mah mang. Asin biasana oge tara diamisan nya murun kue asin ngahaja pek bae ari beuki mah seepkeun tah caina dina termos eta mah sok susu soklat biasana mah. Sajeroni ngopi Abdul jeung Udi diserang bari ngadarongeng Abdul bangun anu kacida atohna aya batur ngobrol teh da biasana mah sok sorangan bae manehna tunggu di eta gedong teh. Eueuh baturna ari mang parantos lami ngadamel di dieu teh di dunungan ieu mah kakara 2 bulan ieu puguh Jang saprak dunungan pindah bae ka Jakarta. Ari tadina di mana ngadamel mang teh di dieu we anggar ari digawe mah tukang ngurus kebon jeung sagawe-gawe bae cabak mah satitahan dunungan tapi ari nu ti heula mah bangsa Cina nu nyicinganana teh bejana ayeuna mah nu bogana nu nyicinganana teh nu kumisan mang nu bogana teh nya anu bio teh nu balik pandori. Ari nu tiluan saha eta teh mang? Eta mah pagawena duka tukang naon da acan wawuh jeung emang oge. Jelema beunghar pantes namanya anu kumisan teh. Udi nanya bari ngahulang. Tang tu beunghar mah atuh Udi. Moal bogaeun gedong atuh ari teu beunghar mah.
Geus peuting Abdul jeung Udi kakara abus ka kamar rek sarare. Abdul mah kawas nu capeun. Ari dug ari karabae sare acan setengah jam oge kerekna geus nyegerek. Tapi ari Udi mah katembong hudang deui kaluar ti kamarna manehna diuk dina kursi di tengah imah kawas bogana bae jongjon pisan lantaran Abdul sarena tibra pisan. Wah sari ingat ka Uwa teh. Di dieu baheula aing ulin jeung Kurnia teh. Cek Udi ngomong sorangan lalaunan bari nanggay gado kudua leungeunna. Hatena terus ngalamun nginget-nginget alam katukang. Aing teu ngarti jeung saha atuh eta nu kumisan teh. Nah matak bisa janjian ieu gedong. Nu matak bisa nyicingan ieu gedong. Jeung sakabeh harta bandana Wah Haji Abdul Gani bisa kapiboga ku manehna. Padahal ieu teh sakuduna mah jadi warisan paleknan Kurnia. Lamun maut kudu ragrag ka putrana Budiman nu jadi incu Wah Haji teh. Ceuk dina pikir Udi nu harita keur ngalamun. Udi nu keur ngalamun kawas nu manggih kareuwas ka ciri manehna nepakan dadana bari ngomong sorangan. Balat aing teh ingat ayeuna mah mun teu salah Wah Haji teh kagungan saderek lalaki. Bejana ti keur ngora keneh geus eueuh abur-aburan lantaran jelemana jahat kuramana teu diaku. Mindang pisan dibuina malah dibuang segala rupa. Moal salah ieu teh anakna. Pantes lamun menang warisan oge. Lamun paleknan Kurnia jeung Budiman geus marawat tangtu segala kakayaan kudu ragrag ka manehna. Tapi ayeuna Budiman aya keneh manehna anu hakana ieu kakayaan. Malah ceuk bapa aing oge Wah Haji teh lain jelema bodoh tangtu nyieun heula surat wasiat nu dikuatan ku hukum ngan suratna aya di sahasana aing acan bisa nangtukeun. Nyaritana sorangan kitu teh ngan saukur kadenge ku dirina sorangan bae. Manehna unggut-unggutan sorangan kawas anu mikir jeung keur manggih ilham. Udi nyarenge seri sorangan cengkat tina kursi balik deui ka kamarna ngagoler gigireun Mang Abdul. Subuh keneh Udi geus hudang geus mandi benang salin ku pakean eta keneh keur diuk dina dipan di kamarna Mang Abdul. Mang Abdul mah harita kakara nguliat ngabatekan leungeunna anu carangkeul urut digawe ti beurangna bari ngareret ka Udi nu keur diuk dina sisi dipan. Geus hudang jang Udi ceuk Mang Abdul. Parantos Mang abdi teh bade ka padamelan permios wae. Nyapek atuh jang nawaya kumaha ieu teh. Teu boganap kirang saparapat mah aya rupina. Mangga atuh Mang bade ka dieu wae kapungkur jalanna ceuk Udi bari nangtung tina dipan rek indit jalan ka panto dapur eta gedong. Tah kunci pagerna jang dikunci asana cetrekeun wae gembokna nya. Kuncina bawa heula ka dieu kaitkeun deui kana urutna. Ceuk Mang Abdul bari nunjuk kana paku nu aya kuncian ngagantel. Udi nyokot kunci tina paku terus manehna kaluar muka heula panto pakarangan sanggeusna ngahitkeun deui kuncina kana paku paranti ngahitkeun kunci di kamar Mang Abdul. Manehna ninggalkeun eta gedong ari Mang Abdul mah neruskeun deui sarena tepi ka beurang. Kocapkeun ayeuna pamirsa pawijaya parantos mulih ti panyabaanana parantos angkat deui ka padamelanana. Angkatna ka padamelan teu nganggo mobil tapi dibonceng kana motor ku Budiman. Jalaran mobilna nuju di servis di bengkel. Mang Ondi oge supirna teu ngajajabkeun tapi digawe di bumina bae katembong keur aya di garasi keur nambal ban serep. Sasapu jeung ngapur di kamar keneh. Beri heureuy jeung nyiminah nu geus beres tina pagaweanana. Asa beuki geulis bae nyiminah. Lah matak mohon enjo ti belat akang mah ari teu panggih sapoe oge ceuk Mang Ondi bari seuri. Hanjakal teu boga receh Kang Ondi. Lamun gaduh mah dipasihan buruh nyebat geulis. Ceuk nyiminah bari ngajebian. Edas wae komo ari geus jebina matak dong deuleun. Lamun seug acan aya nu boga ku akang teh di etaun meureun. Dinaon kitu Kang Ondi? Ceuk minah bari ngadeuketan. Rek wakca teh rada sieun
Heuwe engke Kang Omo ngambek. Yey, teu sudi teuing barina oge Kang Ondi. Kang Ondi mah sok kitu ceuk Nyi Minah bari nyibit leungeun Ondi. Atuh dajong Omo mah kasep keneh Kang Nyi Minah. Keug buntutan Omo mah anakna oge geus 3, pamajikanana oge 2 deui. Piraku mah kerek daek, ceuk Ondi bari noe leungeun Nyi Minah. Tuh da kitu Kang Ondi mah sok etaeun ari padeukeut teh Nyi Minah bari ngepeskeun leungeun jeung nyiwit deui. Ka dieu gora Nyi Minah akang boga picaritaeun bedeukeut atuh saeutik. Di dieu wae da ka kuping aya picarioseun naon kitu. Puguh eta Nyi Minah moal ambek kitu Nyi Minah ka akang. Moal Kang Ondi piraku ambek teu pupuguh. Ari Nyi Minah teh bener lagas daek lamun hirup babarengan jeung akang kira-kirana. Sok ngaheureuyan Kang Ondi mah kumaha engke lamun pamajikanana bendu. Nu matakna nya teh akang oge keur lelengohan, tapi kitu oge lamun daek. Tapi ari Nyi Minah geus janji mah ka Omo moal maksa akang oge, ceuk Ondi bari ngalieu ka Nyi Minah. Nyi Minah ngahulang heula jiga nu keur mikir kumanehna dina hatena dipilih, nah mending ka Omo atawa ka Ondi. Kasep Kang Ondi mah. Lamun seug nyaan lengo, daek aing tibatan ka Kang Omo nu geus rada kolot jeung loba anak. Pamajikanana oge bejana aya 2, ceuk geureuntess hatena Nyi Minah. Kumaha Nyi Minah geuning kalah ka ngalamun ditanya teh Nyai mah. Sok kitu Kang Ondi mah ka abdi teh kawasan nu nya bae ari nyarios teh. Tah lamun bohong ari teu percaya mah pek bae bedel dada akang. Piraku akang oge rek ngabobodo. Ceuk Ondi bari nembongkeun dadana. Alim teuing kuriak dibui engke abdi ari kudu ngabedel dada batur mah. Nyi Minah bari ngabiri gidig. Atuh nah make teu percaya ka akang Nyi Minah teh. Nya ketah Kang Ondi, Kang Omo mah kalah kanitahna bae jeung janji sagala. Buktina mah boa ngan rek ngolo wae ngarah abdi daek. Nita naon kitu Nyi Minah? Eta da dina serat miwarangna teh. Ngan seratna hilap leungit tuka ka mana. Rupina mah poho deui nyimpen dina kutang kaseuseuk ku abdi. Geus dibaca suratna Nyi Minah. Atos ari dibaca mah eta oge Kang Ondi. Mung lah duka naon atuh. Naon cenah isi surat teh? Etaeun Kang Omo teh miwarang milari barang. Nyi Minah nyaritana ngaharewas siga nu sieun aya nu ngadengeun. Barang di mana? Barang naon cenah Nyi? Ceuk Ondi kawas nu tambah penasaran. Duka atuh ari barang nama barang naon abdi oge acan terang. Ngan kumanehna dituduhkeun aya dina meja tulis cenah. Di kamar juragan pamegat. Nu mejana diukir, mejana meja baheula, malah ngabejaan dina surat teh mukana oge kudu disasar cenah dihandap lantaran aya rusiahna. Ondi rada ngahulang menang jawaban ti Nyi Minah kitu teh. Kawas nu keur mikir tarangna rada kerung, sajongjongan mah henteu nyarita. Tapi ku abdi di ceuk Nyi Minah nyaritana teu diteruskeun kawas asa-asa jeung jiga anu sieun. Tapi kumaha Nyi Minah? Ceuk Ondi nu kakara nyarita deui nanya ka Nyi Minah. Sumohon acan digugu Kang Ondi. Tapi ngarobrolna Ondi jeung Minah henteu diteruskeun lantaran di jalan aya sedan mengkol ka pakarangan eta gedong. Ondi kaluar ti garasi muruk kana mobil lantaran mobil anu datang teh mobil Raden Wijaya nu disupiran ku anjeunna. Nu tunggangna turun tina mobil bari nyarita ka Ondi nu harita muruk mukakeun panto. Sugan teh acan beres Ondi. Tadi wae nyaho geus teh aya telepon. Sumohon teu lami geuningan. Dan tadi servis kabeh ngan dipariksa mesin wae wungkul lantaran tas dipake bisi aya robahna. Surupa Wijaya. Kadieu geura Ondi keun bae mobil mah heula ulah bakal dikagarasikeun. Surupa Wijaya ngajak Ondi asup ka bumina. Ondi geus diuk ditepas bumina Pa Wijaya ngadaguan dunungan anak nu keur ganti heula pakean teu kungsi lila jol datang nyamperkeun.
Ondi papageun engke pukul 2 mah budimannya. Oh, sumuhun, mangga, jawab Ondi. Kumaha Ondi, geus aya kabar naon anu penting? Surpa Wijaya ka Ondi. Waktosna kabujang saya pamirsa, sakitu nu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.